Ayahku endah pisan poe keur halodo langit caang narawangan isuk-isuk nuker haneut moyan panon poe moncorong ti belah wetan sawah anu waas anu ningal curcor caina nu herang kasorenakeun tonggeret kadenge nembang barengan hariring urang ti lemburan nyadi dinya ngapisan lembur paninengan lembur matu pangbalikan lembur pamidangan nyadi dinya pisan lembur kuring tempat asih pangancikan turtu manina tah didinya lembur kuring. Ayahku endah pisan poe keur halodo langit caang narawangan isuk-isuk nuker haneut moyan panon poe moncorong ti belah wetan sawah anu ngeklak matak waas anu ningal curcor caina nu herang kasorenakeun tonggeret kadenge nembang barengan hariring urang ti lemburan nyadi dinya pisan lembur pangbalikan lembur pamidangan nyadi dinya pisan lembur kuring tempat asih pangancikan matak betah turtu manina tah didinya lembur kuring.
tak betah turutu menina tah didinya lembur kuring. Anu ningal curcor cair.